Sanggadoh ya. Tak sanggadoh. Sanggadoh. Oh, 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 iya karuhun iya ya gelap deh bin. Karuhun pilih biar di wongkon iya dah biar di kuningan ya ini apa enak kawitan punya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad. Baya ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qala aidon wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Shadaqallahul adzim wallahu a'lam bi muradih. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal ardo binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'alamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Shadaqallahul adzim wallahu a'lam bi muradih. Nukusim kuring lebih hormat pengurus Masjid Al-Ihwan, nukusim kuring lebih hormat aparatur pemerintahan, nukusim kuring lebih hormat kasadayana bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, para pemudi, hadirin hadirat rahimakumullah. Mugia abdi sadayana salamina aya dina bimbingan ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Langgung tipayun mangga urang sami-sami urang manjatkeun puji sarta syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ni'amillah bi kudratillah bi rodatillah. Alhamdulillah urang sadayana masih kene dipasihan sisa yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Tos tekaraos ayeuna di penghujung bulan Dzulqa'dah. Mugia abdi sadayana yuswa abdi sadayana kenging barokah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin.
Salawat sinareng salam mugia dilimpah curahkeun ka panutan urang sadayana sebagai uswah hasanah, yakni habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teka kantun ka sadayana kulawargina, para sahabatna, para tabiin tabiatna, malah mandar ka urang sadayana. Mugia abdi sadayana sing diangken umat mantena kenging syafaatul uzma ka di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ummati ummati ummati. Para bapak, para ibu hadirin samudayana, mangga urang buka heula ieu acara pangosan kuaosan basmalah sinarang doa itikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu intikapa bihadal masjid taqurban ilallah sunnatalillahi ta'ala. Mangga urang sami-sami urang munajat ka Allah subhanahu wa ta'ala. Mugia ku barokahna awasan suratul fatihah ye urang dugikeun barokahna sinarang ganjaranana kanggo sim kuring, kanggo para bapak, para ibu. Mugia dina sadidintena nuju milarian kasabna, milarian rizkina, maisahna, boh ku jalan anu buburuhna, anu dagangna, anu tanina, anu padamel di sakolana, tanapi di mana waena, atanapi di kampung, di kotana, atanapi nuat acan gaduh damelna anu nganggurna. Mugia ku Allah subhanahu wa ta'ala urang sadayana sing digampilkeun, sing dilancarkeun kenging rizki anu halal, anu barokah kanggo pibekelen ibadah ka Gusti Allah, kanggo ngabiayaan pala putra putri urang sadayana. Bibarokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugia barokah Fatihah nu salajengna nyaeta kanggo pala putra putri urang sadayana, termasuk kanggo urang sadayana nuju tolabul ilmi na, henteu aya batasanana nyaeta minal mahdi ilal lahdi, ngawitan urang dibrolkeun ka alam dunya dugikeun ka urang pupus. Mugia urang sadayana pala putra putri incu buyut, mudah-mudahan urang sadayana pala putra urang sadayana dina talabul ilmina, baik di pendidikan formalna atanapi non formalna, mugia ku Allah subhanahu wa ta'ala sing dicerdaskeun, sing dipinterkeun kenging ilmu anu manfaat, ilmu anu barokah, anu tiasa nyalametkeun urang sadayana fid dunya wal akhirah. Mugia sing janten jalmi anu solih-solihah sadayana khairun nas anfa'uhum linnas. Allahumma anfa'na bima lam tana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugia barokah Fatihah nu salajengna kanggo ibu-ibu anu nuju ka kandungan, anu nuju haramil. Mugia ku Allah subhanahu wa ta'ala sing disalametkeun anu ngandungna, anu dikandungna, sing dilancarkeun dina waktos babaranana, sing jantan murang kali anu soleh-solehah, anu berbakti ka Allah, ka Rasul, sareng ka ibu ramana. Wabil khusus anu aya tercantum di dieu nyaeta Ibu Ida Nur Halimah, Ibu Lia
Ibu Ila, terus Ibu Aima, Ibu Rini, Ibu Yani, Ibu Siti Samsiah, Ibu Neni, Ibu Ika, Ibu Seni, Ibu Didah, Ibu Nur Hayati di Bandung, Ibu Perti, Ibu Aas, terus Ibu Rika di Palih Tonggoh, kum kasadayana atanapi raipun bojo nyeta binden sinareng Neng Sri Rahayu di Bandung. Mugia marantena anu nuju ka kandungan sing disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala, sing dilancarkeun dina waktos babaranana. Bibarokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugia barokah Fatihah nu salajengna nyaeta kanggo sagarupi pamaksadan urang sadayana, baik pamaksadan dunia pamaksadan akhirat. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkeun, sing digampilkeun, sing maslahat dunia akhirat. Mugia pamaksadan urang sadayana sami sinareng irodat kudratna Allah Subhanahu wa taala. Atanapi ibu-ibu anu teu acan gaduh, anu teu acan hamil, panginten mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing digaduhkeun, sing pasihan kasobaran, panginten katawakalan ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Allahumma hasil maqasidi wa maqasidana fi umuri dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugia barokah Fatihah nu salajengna kanggo para tamu Allah, para Duyufur Rahman anu parantos arangkatnya jarah ka tanah suci penten. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sadayana ti penjuru dunia nya di negara Indonesia sahawai bagernya kulawargi urang sadayana, mugia marantena nuju ibadah haji na pantennya sing dilancarkeun, sing disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mugia sing janten haji anu mabrur makbul ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Teras panginten kanggo urang sadayana oge sami nya anu teu acan angkat, mugia urang sadayana tiasa daftar, sinareng urang sadayana tiasa ngagaduhan niat anu kuat. Mudah-mudahan abdi sadayana sing tiasa angkat ka tanah suci nya sadayana. Bi barokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugia barokah Fatihah nu salajengna kanggo anu nuju teu daramang, boh teu damang lahir atanapi teu damang batin. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta wabil khusus teh Ina panten nya. Teras panten Ibu Dede, teras Ibu Toto tanapi Wa Imas tanapi sahada ibu nuju teu daramang, Bapak Yan Jumian nya, Bapak Eje, kum kasadayana panten nya.
kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat anu dipasihan cocobi ku Allah Subhanahu wa taala. Mugia sing engga didamangkeun deui sacara biharabihari deui sadayana nya. Allahumma rabbana si adih bil ba'sa ispi andasya bila sipa ila sipa uka sipa an layu gondir sakuma al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugia barokah Fatihah anu salajengna eta kanggo urang sadayana nya ayeuna bade menghadapi bulan Dzulhijjah sareng bertepatan bade Agustus pentennya hari kemerdekaan Republik Indonesia. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkeun sagarupina. Mugia abdi sadayana sing disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala fid dunya wal akhirah. Teras anu salajengna urang emut ka arwah anu parantos ngarantunkeun nu aya di alam barzakhna. Mugia marantena ti ngawitan Nabi Adam, Siti Hawa nya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karuhun-karuhun urang sadayana nya Bu. Guru-guru urang sadayana, ibu rama urang sadayana, kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, kum ka sadayana. Atanapi anu parantos ngawakapkeun ieu sarana ieu tempat kanggo ieu masjid benten di kasepuhan ieu picung nyaeta ti keluarga Aki Iso teras Aki Jumaedi Nemi kum ka sadayana benernya ibu rama urang sadayana, guru-guru urang sadayana nya bunya. Mugia marantena di alam barzakhna ditampi iman Islamna, dihapunten sagarupi dosa perdosana kalawan aya dina ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala. Wa ila arwahi khususon mangga Bu ngadon disebatan nya bunya. Bapak anjing anu dong. Bapak suara bocah pintis. Kayak ya Ustaz. Dan salat. Apa Usman tuh Pak Jabarudi. Pondok pesanan Cipasung suka mana suka hidup. Allahumma gfir lahum warhamhum wa abihim wa abu anhum. Allahumma ij'al qabrahum radatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar. Bi barokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin nabil mustafa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa jiwajihi wa duriyati wa ahlimatil kiram sa'ulahumul al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasuhada'i wasalin wa jamil malaikatil muqarrabin syaulahumul al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jamil anbiya wal summa ila hadrati arba'ati sahabati sayyidina Abi Bakrin Siddiq, sayyidina Umar bin Khattab, sayyidina Utsman bin Affan, sayyidina Ali karamallahu wajhah syaulahumul al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami' awliya Allah ta'ala min masyariqil ardi ila maghribiha bi barriha wa bahriha ila simaliha khususan Syekh Abdul Qadir Zainul Baghdadi Syekh Abdul Muhib Amijahan wa ila hadrati abai wa abaina wa ummahati wa ummahatina wa azdadi wa jaddi wa masyai masyaihina wa ila arwahi khususan bapak asing anu merta suara bocah ini kis barutan. Allahumma aghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum raudatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar. Bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati mu'alifu hadal kitab Tijan Ad-Darun Syekh Ibrahim Al-Baluni wa ila hadrati Syekh Duratun Nasihin Utsman bin Hasan wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawa'iz wa tunalu bihir rogo'ib wa husnul hawatimi wa yustasqal gomamu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumillah. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawa'iz wa tunalu bihir ragaib wa husnul hawatimi wa yustasqa gumamu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumin lab. Allahumma salli
salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina muhammadinil ladzi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil qurub wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir ragaib wa husnul khawatimi wa yustasqal gumamu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Mugia doa nunamedi icapkeun ku abdi sadayana, mugia aya dina panampian Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, hadirin samudayana, hormaten simkuring. Penten simkuring bu, bade nguningakeun heula sanaos kamari, parantos dibahas penten di masjid nyebunya. Karesan, ayeuna urang sakedap deui bade menghadapi nyaeta bulan Rayagung nya, atanapi bulan Julhijjah. Numana bulan Julhijjah teh mangrupikeun bulan Islam anu ka-12 pentenya. Julhijjah teras Muharramnya eta. Tah karesan urang sadayana ayeuna teh tos bade kaping upami telepat mah insyaallah bulan Julhijjah teh malam Jumat bu. Ya, malam Jumat kaping hiji teh mantan. Insya Allah karena kaping 10 teh nyata dina dinten Ahad nya, dinten Minggon mantan. Anu disebat nyata Idul Adha teh nya, hari besar Islam teh ya. Tetapi disebat hari Udhiyah teh nya, nyata Idul Kurban kata Nabi. Idul Haji mantannya eta mantan. Sanaos kamari parantos kusing kuring dibahas mantannya. Tangtos ibu-ibu ge pandai nuta can uninga urang emutan deui ibunya. Mantan sami kanggo diri sim kuring mantannya. Tah ieu. Panten dia diuningakeun dina masalah padilahna kautamaan bulan Dzulhijjah teh. Anu katampi di Ibnu Abbas di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waruya an Ibni Abbasin anin Nabi alaihi salatu wasallam annahu qala diriwayatkeun ti Ibnu Abbas ari Ibnu Abbas teh nyaeta pamana Rasul gitu nya jadi pamana nya. Anin Nabi alaihi salatu wasalam ieu hadis teh ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam secara hadis qaulina nya berarti ucapanana al yaumu alladzi ghafarallahu bihi li adama alaihi salam awwalu yaumin min Dzulhijjah. Tah bu padilah na bulan Dzulhijjah teh insyaallah mugia ku urang singkarandapan nyebunya tah singkayuswaan insyaallah malam Jumat kaping hiji teh sabab upami ngetang na bulan haji mah atanapi bulan hijriah mah eta dietang teh pas waktu maghrib bu eta tos kaping hiji benten sarang bulan naon Masehi. Masehi mah pas engke jam 12 sungi nya. Tah eta mataku naon pas jam 12 komo engke pas bade tanggal hiji tahun baru Masehi nya hiji Januari matak seueur bledag-bledag nya. Tah eta benten. Ya. Tah dina kaping hiji bulan Dzulhijjah teh padilahna nyaeta kautamaanana teh
goparo geus ngahampura cenah Bu. Saha Allah Gusti Allah pihi dina kaping hiji bulan Julhijjah li Adam alaihi salam, tegasna ka Nabi Adam alaihi salam. Hai Nabi Adam teh nyaeta Abu Basar, nyaeta bapa urang nya, bapana jalmi nyaeta anu bojona teh nyaeta Siti Hawa teh. Tah eta teh dina kaping hiji bulan Julhijjah Bu. Nabi Adam dihapunten dosana ku Allah Subhanahu wa taala. Nah cenah jang adi para nabi ngalakukeun dosa nya sami Bu. Para nabi para rasul ge kitu nya. Nya eta aya sifat al-a'radul basyariyah sami. Nya eta ngagaduhan sifat seperti urang, sifat kamanusiaan. Janten mantena ge sami terpleset ngalakukeun dosa nyaeta ka Allah Subhanahu wa taala. Nyaeta waktos harita nyaeta Nabi Adam alaihi salam sareng Siti Hawa nyaeta parantos suami istri nya. Makana waktos harita teh dina sejarahna teh nyaeta istilahna teh naon Bu? Nyaeta nya nuang buah holdi tea, nyata istilahna ayah nyidam tea gitu, ya tah didinya proses nak Nabi Adam ngagaduhan dosa ka Allah Subhanahu wa taala. Eta teh saparantos nak iblis laknatullah, nyata setan parantos dilaknat ku Allah, parantos dikaluarkeun ti surga, nyata ke alam dunia waktos harita teh, ya. Ari asal nama bangsa jin tapi setan teh buka pungkuran teh naon ahli surga sadayana ge penduduk surga sadayana teh tah waktos harita nya ku Allah teh dipiwarang naon teh sujud ka Nabi Adam nya waktos harita aba wastakbaro nya makana masalah iblis nyaeta mumpang alim sujud ka Nabi Nabi Adam alaihi salam eta teh sebagai sujud penghormatan eta ari para malaikat sareng anu sanesna mah makhluk nu sanesna nya sujud ka Nabi Adam da eta mah parentah saha parentah Allah Subhanahu wa taala gitu matak didinya setan laknatullah bangsa iblis sareng anu rengrenganna matak ku Allah dilungsurkeun ke alam dunia nya tah eta waktos harita bangsa iblis setan nyuhunkeun heula nyaeta aya perjanjian sareng Allah nyaeta sok kaula turunkeun ka alam dunia Allah tapi kaula nyuhunkeun perjanjian hiji ceuk urang mah aya MOU-na nyaeta kaula bakal ngalacutkeun bakal ngagoda kasakabeh makhluk nu aya di alam dunia termasuk ka bangsa manusia tea nyaeta tireng-rengan keturunan Nabi Adam Siti Hawa sareng ka umat Kanjeng Nabi Muhammad gitu tah sebut Allah teh nya mangga teh teuing benten nya entak laknatullah eta iblis teh nya eta tah waktos harita nya penghuni surga teh nyaeta saha Nabi Adam sareng Siti Hawa tos ditikahkeun tos halal duanana nya akhirna benten nya istilah manaon nyidam tea ceuk urang mah hamil tea nya dara tea kitu nya ta akhirna dina eta dina surah aya ngan bunya dina surah Al-Baqarah Al-Baqarah nya nyaeta wala taqroba hadhihi syajaro anjeun duaan tekei ngadeketan karena hiji tangkal itu tuh nya nyaeta disebat buah khuldi tea gitu nya makana dirinya buhan ayeuna sami eta teh naon Nabi Adam teh terus digoda tea ku saha ku setan tea nya ku iblis laknatullah matak ngagodana setan mah karena darahna diurang matak yuwaswisu fi sudurin nas tea minal jinnati wan nah setah eta teras ka urang teh ngagoda teh
mantak akhirnya terpleset saha Nabi Adam teh nya akhirnya teras digoda ku bojona teh ya, ku Siti Hawa nya akhirnya dua-duana nya terpleset tergoda ngagaduhan dosa ka Allah Subhanahu wa taala waktos harita teh nya nya ditaruang naon anu buah teh ya, teh nya akhirna kumaha we ayeuna upami urang suami aya caroge bade nyidam nya wah hoyong sagarupi nya kurang teh sok dinaon diteduna no sok oh sok nu kaduga mah nya sok dihayukeun geun nya utun hayu geun nya sok dikitukeun urang teh nya serba diieukeun kana bisi naon cenah bisi ngelai cenah kana teh nya eta hoyong rujak hoyong naon sagarupi nya ta waktu sarita akhirna ditaruang sapalih kaawa mah dina keterangan teh eta teh Nabi Adam dugikeun kapalih dieu cenah bu nya dugi kapalih dieu matak aya pameget aya jakun nah pameget mah istri nya name kapalih anu aya di ibu sadayana dada matak aya perbentenan we antara istri sareng pameget tah eta berarti ku Allah skenario Allah berarti langkung luar biasa nyebutnya janten ngaji janten likulli syai'in hikmatun janten tiap-tiap perkara teh aya hikmahna gitu nya eta skenerona Allah Subhanahu wa taala janten aya perbedaan antara pameget sareng istri gitu nya tah eta akhirna nya ku Allah di sami Nabi Adam ge naon dikaluarkeun ti surga teh nya sabab henteu taat kana perjanjian Allah teh ulah ngadeukeutan itu teh tangkal teh ya nya duanana dinaon dikaluarkeun tina surga teh ka alam dunia gitu nya makana alhamdulillah lahir teh ya nyaeta putrana nyaeta Habil sinareng Qabil nya Habil sinareng Qabil nyaeta labudak sinareng Iklima teh ya nya eta sampai we renai termasuk ka ayeuna pangenten nya tah eta ka urang sadayana tah didinya eta teh dina sapai kaoma eta teh mang rebu-rebu taun eta naon pa naon teh papisahna teh Nabi Adam sareng Siti Hawa nya mantena rumaos ka Gusti Allah ngagaduhan dosa hablum minallah teh ya nya mantena ge naon ngadua ka Allah Subhanahu wa taala makana urang ge kedah didawamkeun ku urang sadayana nya bunya nya eta doana naon tos aruninga sadayana nya Rabbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin nya tah eta Rabbana duh pangeran abdi dolamna prantos dolim diri abdi anpusana nyata kana diri abdi saursaha Nabi Adam sareng Siti Hawa teh wa illam taghfir lana lamun teu mah henteu ngahapunten Gusti ka abdi sadayana sareng teu mikaasih Gusti ka abdi sadayana saur Siti Hawa sareng Nabi Adam teh lanakunana minal khosirin tangtos abdi sadayana teh anu duaan eta teh kalebet kana rengrengan jalmi anu naon anu rugi tegasna jalmi anu cilaka nya matak doa eta teh nya diijabah ku saha ku Allah Subhanahu wa taala nya eta aya panten Bu Haji anapi Pa Haji nu parantos angkat ka tanah suci mah aya nisbat Jabar Rahmah aya aya gunungnya Gunung Jabar Rahmah namina teh tah di dinya tempat dipersatukeunana saha Nabi Adam sareng Siti Hawa teh nya tah eta eta kapungkur nya tah eta tah urang ge upami urang ngalakukeun dosa nya diri pribadi urang da sami diri pribadi urang ge eta termasuk seueur reng-rengan ka diri urang teh naon nya ngagoda teh kitu nya tah eta setan teh terus berbisik wae ka diri urang teh nya supaya aya naon kana aya batur engke di mana di neraka teh di akhirat tuh mentak setan ge nya
teras ka urang teh. Tah didinya matak urang sadayana urang bade ngagaduhan dosa, henteu ngagaduhan dosa, urang ge sami kedah ngadawamkeun kana doa ieu nyebunya tiap bada netepan teh dawamkeun ku urang sadayana nya. Robbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Tah eta. Teras aya amalan deui nyata urang disunahkeun nyata saum salapan dinten. Nyata di kaping hiji sapeng kaping salapan. Anu disebat engke disebat yaumut tarwiyah teh ya, yaumul arafah teh ya nya. Tah eta pangenten. Kumaha jang cen sampai kaping 10 teu kenging eta mah haram hukumna nya. Kurang dina ngelaksanakeun saum dina kaping 10 termasuk kaping 11, 12, 13 eta mah yaumut tasyrik nya. Tah eta teu kenging eta mah. Tah anu hiji sampai salapan mah mangga urang diniatan. Kumaha niatna? Mangga bade ku bahasa Sunda mangga nya. Niat abdi saum sunat dina bulan Julhijjah kaping hiji sunnatan lillahi taala karena Allah taala. Mangga Bu. Henteu ku bahasa Arab geus teu sayos-sayos. Allah mah langkung uninga karena niat urang sadayana janten Bu. Matak da niat mah henteu di ucapkeun dina lambai ge dina lisan ge teu sayos-sayos sabab tempatna niat mah dina naon? Dina hate urang nya. Wa mahaluha alqalbu sareng ai tempatna niat teh alqalbu eta dina hate. Tah kumaha cenah man soma dalikal yaum sing saha jalma anu ngalaksanakeun saum dina kaping hiji bulan Dzulhijjah gofarallahu lahu kulludan bin cenah tuh gofaro geus ngahampura lahu pikeun itu jalma anu ngalaksanakeun saum dina kaping hiji kulludan bin kana tiap-tiap naon dosa insyaallah ku barokahna urang ngalaksanakeun amalan saum sunnah ieu ku Allah bakal dihapunten sagarupi dosa per dosa nya ku Allah Subhanahu wa taala nya Bu. Tah eta ku barokahna urang kaping hiji bulan Dzulhijjah. Teras anu kaduana wal yaumusani dina dintenan anu kadua istajabullah doa Yunus alaihi salam fa'ah rojahu min batni Hud. Nyaeta dina dintenan kadua bulan Dzulhijjah mah istajabu nyaeta nyupri ngeijabah sah Allah Gusti Allah doa Yunus alaihi salam nyaeta kana doana ngadoana Nabi Yunus alaihi salam anu mana eta Nabi Yunus alaihi salam teh fa'ah rojahu min batni huti nyaeta ngaluarkeun Gusti Allah kaitu Nabi Yunus min batni huti nyaeta tina patuangan lauk tegesna tina lauk paus lauk nun cenah nya. Tah waktos harita Nabi Yunus alaihi salam teh Bu nyaeta istilah nama bakat ku putus asa nyaeta umatna seueur anu henteu naon teu ngagugu kana parentahna Nabi Yunus. Cek urang mah naon Bu, hayu urang bertauhid ka Allah, hayu urang ngaesakeun ka Allah teu digugu wae. Akhirna Nabi Yunus teh naon bakat ku putus asa kitu nya. Cek urang mah berpaling tina dakwah tina sagarupi matak anjeunna teh naon nyaeta istilahna teh naon ngasingkeun diri nyaeta naon lompat ka hiji naon teh ka hiji lautan teh gitu akhirna ka hiji lautan anu mah eta lautan teh panten ku Allah nya ngutus eta hiji naon teh hiji lauk teh anu badag nya sabab eta Nabi Yunus teh
lompat kabur tina naon tina dakwah na hayte bakat teu arima teu ariman wae mun nya cek urang mah tengah gugu wae hayo he diumumkeun wae nu sarumping teu araya mun nya tah mun mata kabur ti medan eta ta akhirna Nabi Yunus waktos harita teh naon nya dileg-leg dicapluk ku eta lauk teh nya eta geus sami bu kumaha ayeuna sok jero na eta lautan pasti bakal poek kumaha aya na di jero naon tah perut eta naon lauk pan pasti bakal poek na gitu nya sagarupi na nya waktos harita Nabi Yunus alaihi salam nya sami eta naon sebagai mukjizat na ku Allah teh naon nya ngadua teh ka Gusti Allah sami nyata urang sok didawamkeun nya bunya ibu ge uninganya bunya urang emutan deui nyata doana naon bu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad dolimin tah eta bu doana teh ku urang sami kedah didawamkeun tiap badan tepan teh nya urang bari naon ngadua ngawirid deui nya bunya la ilaha henteu aya deui dat anu wajib ku urang diibadahan anu disembah ku urang setiap hari nya bunya ilallah angin illa anta angin gusti nyata dat Allah subhanaka maha suci dat anjen nyata Allah inni sayaktosna abdi kaula saur Nabi Yunus kuntu kabuktosan kaula saur Nabi Yunus minad dolimin eta teh kalebet kana rengrengan jami anu naon anu dolim deui nyata jami anu berdosa deui abdi teh lepat ya Allah abdi teh sanes kabur tapi abdi teh kedah naon terus dakwah teh teras ngayakeun ngaesakeun Allah teh nya bu tah waktos harita nya ku Allah teh naon diijabah doana teh kaping sabaraha 2 Zulhijjah deui cenah eta teh tuh berarti bulan Zulhijjah teh ageung naonna paidahna nya ageung naonana manfaatna kitu nya tah eta teras man soma dalikal yaum sing saha jalma anu ngalaksanakeun naon saum kaping 2 bulan Zulhijjah kana kaman abdillahi ta'ala sanatan lam ya'si Allah pi ibadatihi torfatal ain jenten sing saja manu ngalaksanakeun saum dina kaping 2 bulan Zulhijjah eta teh seperti hamba Allah subhanahu wa ta'ala anu ngalaksanakeun ibadah sanaon sanatan eta sanaon sataun eta teh lam ya'si bari eta jama teh teu seolah-olah teu berdosa ka Allah subhanahu wa ta'ala teh gitu nya tah eta kantenannya urang sadayana sami urang sadayana hoyong ku barokahna ieu nya nya kantenan ibu nya urang ayeuna saum kaping 2 ku Allah diganjar nyata sami urang ibadah sakumaha sataun nya bunya biheung urang ayeuna kayuswaan taun payun deui nya mentak urang ge mungpang mungpeung urang masih kene dipasihan yuswa ku Allah subhanahu wa ta'ala da geuningan teu karaos nya bu geuningan kamari ge nya di lembur urang nu ngantunkeun teh gelenceng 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 geuning nya henteu di pamuda henteu di murangkali henteu di sepuh terimana matak ajal teh ngadodoho urang gitu henteu anu teu damang teu anu jagjag belejag henteu anu kumaha gitu nya ka urang teh teras ngadodoho ajal urang teh ka diri pribadi urang sadayana teh nya tah eta mugia we urang sadayana sing aya dina rahmat magfirah Allah subhanahu wa ta'ala kacanak iman sinarang Islam husnul khotimah sadayana nya ta eta ku kaping 2 bulan naon bulan Zulhijjah wal yaumus salisu dina dinten anu katilu alladzi istajaba Allah pihi doa Zakaria alaihissalam
Dina wengian anu katilu mah nyaeta Allah ngaijabah kana doana Nabi Zakaria alaihi salam. Nabi Zakaria teh nyaeta diutus ku Allah teh ka Bani Israel, nyaeta nu aya di Palestina teh ya. Nya ta eta kapungkur naon Nabi Muhammad diisrokeun di Mi'rajkeun teh ya. Nya aya negara Palestina aya aya di Timur Tengah eta teh. Nu ayeuna teras-terasan Bu negara Suriah, Palestina, moda bangsa negara Timur Tengah, Irak nya. Wah eta teh hampir bari dikuasai ku orang-orang naon eta teh? Israel nya. Orang-orang Nasrani, Yahudi, teras enti naon dibombardir we ku orang-orang Amerika teh negara dikuasa teh eta. Supaya anjeunna takluk kana naon kekuasaanana maranehanna kitu nya eta. Tah waktu sarita dina silsilahna Nabi Zakaria teh manten teh ngagaduhan bojo nyaeta Isa bin Fakuza namina teh bojona teh mantenna teh suami istri biasa urang dina rumah tangga gitu nya mantenna teh ku Allah teh istilah teh dua nanti tos pada naon tos pada sarepuh lah gitu nya jadi teh acan gaduh wae naon keturunan can ngagaduhan putra nya waktu harita Nabi Zakaria teh ngadua ka Allah Subhanahu wa taala teras-terasan gitu nya bari urang berusaha gitu mantak urang kedah naon ikhtiar ongko berusaha ongko doa na ongko nya teras urang tawakal ka Allah Subhanahu wa taala masrahkeun sagarupi urusan urang sabada urang tos berusaha sinara urang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Tah waktos harita nyaeta mantenna teh ngadua ka Allah teh nyaeta hoyong dipasihan katurunan teh ya kitu nya hoyong dipasihan putra. Matak cik saurna Bayi Zakaria teh ya Allah lamun kaula henteu ngagaduhan katurunan bade kusaha deui bade neraskeun estafet kanabian sim kuring nyaeta nu neraskeun estafet nyaeta nu kanggo nyebarkeun agama Allah teh ya nya matak leres Bu modal urang ayeuna sebagai generasi pala putra-putri urang teh kedah aya regenerasi urang teh Bu nya ayeuna contoh aya lah Bu nya di hiji lembaga hiji pasantren anu mana eta pasantren teh sepuh namanya cik urang mah anu tiasa ngaos itu nya tapi putrana henteu dididik henteu diaping henteu dipasantrenkeun kumaha nya akhirna teh naon teu aya nu ngawuruk di eta teh di hiji lembaga teh nya akhirna naon bubar naonana teh nya santrina teh nya tah urang ge kedah pengkaderan regenerasi pala putra-putri urang teh kanggo estafet perjuangan termasuk kangno kana agama Allah teh gitu nya matak nya urang sadang alhamdulillah di urang ge nya aya keneh urang teh duh kang ke sabadana urang mah mudah-mudahan sing aya anu naon deui Bu anu penerusna gitu teras berestafet perjuangan urang dina agama Allah teh kitu nya tah eta matak kedah aya minimal pala putra urang teh dipasantrenkeun teh boh incu teh kitu atapi senang ngaraos teh sok aya duka ana di kampung urang aya teu gitu da deseurna mah anu ka uninga mah kituna nya kana naon teh ya kana nya kana umum gitu nya tapi matak langki anu aya naon nyantri teh gitu nya tah eta sami Bu mudah aya nya tekaing tebih-tebih lah gitu aya di Cintawana gitu Bu aya ku ieu santri teh bisa ieu kana ngajina bisa ieu kana ieuna tiasaeun sanajan ceuk paripaosna kumaha gitu nya latar belakangna sepuhna matak ditikah-tikahkeun Bu janten MA naon MA teh Kang Pipih mantu ajengan tah didinya we di pasihan bumi na diieukeun di darinya gitu matak terus anu neraskeun deui estafet perjuangan teh matak lamun teu aya mah
arek kumaha deui gitu. Engke nu neraskeun ieu risalah pasantren atawi kumaha teh. Madak ditikah-tikahkeun kitu. Istilahna teh. Komo kapungkur mangannya aya istilah naon? Sok santri bisa naon ngannya? Engke ditikahkeun tah putra nya eta teh ka kahidep contohna teh sok aya kitulin kapungkurnya. Tah kitu ngan Bu. Tah ieu ge sami. Matak teras Nabi Jakri ngadua ka Allah, Robbi habli milladunka durriyatan toyiba innaka sami'ud du'a. Tah eta Bu doana Bu. Sok bere serat, bere besrat. Robbi habli milladunka. Robbi habli milladunka durriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Robbi duh pangeran abdi habli mugi Gusti maparin ka abdi milladunka nya eta tina jihad Gusti jihad Allah ya sandingan Allah durriyatan thayyiba kana katurunan anu naon anu sae innaka sayaktasna Gusti sami'ud du'a eta dat anu nguping kana doa gitu ya tah eta ieu teh waktu sarita Nabi Zakaria teh ngadoana teh di mana Bu di mihrab ieu teh nya saatos ngalaksanakeun salat aya Bu modal di Mekah Bu Haji aya mihrab geun nya aya eta teh eta Nabi Zakaria teh kapungkur nya eta di mihrab nya diijabah ku malaikat aya doa malaikat diijabah ku saha ku Allah Subhanahu wa taala Robbi habli milladunka durriyatan thayyiba innaka sami'ud du'a sami urang ge punya Robbi habli minas solihin tah nya ya Allah paparin abdi teh sing janten pala putra sinareng abdi teh kalebet jami anu saro saroleh nya punya tah eta ayeuna putra urang putri urang horong soleh yang soliha berarti urang kedah ti diri urang heula nya eta ti ibu ramana heula kita nyebutnya tah eta panginten atos teras anu katiluna teh nya eta sing saha jama man soma dzalikal yaum istajabullah duahu sing saha jama anu ngalaksanakeun saum dina kaping 3 bulan naon bulan 3 Bu dilunya kaping 3 bulan Julhijjah istajabu Allahu duahu Allah Subhanahu wa taala bakal ngijabah kana doa abdi sadayana. Nah cenah jang sim kuring teh okong ngalaksanakeun saum di kaping 1 sampai kaping 8 tapi teh acan we diijabah cenah doa abdi teh cenah nya berarti ieu teh hadis teh cenah naon geuningan teh soheh teh leres kitu tah urang ge kena introspeksi Bu kana diri urang sadayana oh berarti urang teh bisi keneh aya keneh dosa aya keneh rereged tapi kumakeun henteu ayeuna Bu engke diijabahna engke tah eta nya atapi engke urang di mana di akhirat ku urang diijabahna ku Allah teh kitu nya Bu nya tah eta urang mah terkadang urang teh ngadua ayeuna urang mah sok hayang naon cungcreng urang mah nya ka Allah teh kitu hayang cek gur wae urang mah nya termasuk sim kuring oge sami kitu nya tok porolong urang mah nya bari diri pribadi urang dipiwarang ku Allah tongat sareng sagarupi hese sesah kitunya eta panten madak sesuai dengan kadar eta diri pribadi urang caketna kasaha ngahambakeun ka Allah Subhanahu wa taala eta nya teras anu kaopatna
Wal yaumur rabi'u al yaumu alladhi ulida fihi Isa alaihi salam. Man soma zalika yaum nafallahu anhu al ba'sa wal faqra. Dina dintenan kaopat bulan Julhijjah nyaeta diulida dilahirkeun bihi dina ieu yaum nyaeta Nabi Isa alaihi salam. Ya, Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa teh anu ku orang-orang naon Nasrani nyaeta istilah teh anu disalib teh ya. Nya padahalkeun anu disalib mah nyaeta saha teh abuh dina sejarah kapungkur Yudas Iskariot teh nya anu disarupakeun sareng Nabi Isa teh ya. Padahalkeun Nabi Isa mah diangkatkeun ku Allah ka mana? Ka langit. Janten Nabi Isa mah teu acan pupus bu duwi ka ayeuna ge teu acan. Engke suatu saat bakal dilungsurkeun deui ka alam dunia nyaeta aya engke perang eujeung saha teh cenah? Dajjal teh. Matak urang dina ngadua Masihid Dajjal. Tadina netepannya urang dina salat aya sing ditebihkeun tina fitnahna Dajjal teh nya. Sanes dada jeung bujal. Eta Dajjal gitu nya. Tah eta. Tah didinya Nabi Isa ge sami Bu. Aya doa Nabi Isa alaihi salam dina Al-Qur'an aya geun Bu nya. Nyaeta Rabbana anzil alaina ma'idatam minas sama'i takunu lana idalli awwalina wa akhirina wa ayatam minka warzuqna wa anta khairur razikin. Tah eta surah Al-Maidah ayat 114 eta teh. Nya Bu, eta doana Nabi Isa alaihi salam eta teh. Ya, dina surah Al-Maidah ayat 114. Rabbana duh pangeran abdi angzil mugi Gusti ngalungsurkeun alaina ka abdi sadayana maidatan nyaeta kana naon kana rizki minas samai nyaeta ti langit takunu anu kabuktosan itu rizki lana pikeun abdi sadayana idan sebagai naon nyaeta dina waktos id dina waktos lebaran nya li awwalina pikeun jalmi-jalmi anu awal anu tipayun wa akhirina sareng pikeun jalmi-jalmi anu naon mutaakhirin anu akhir wa ayatan sareng mugia janten naon janten ayat janten mukjizat min ka nyaeta ti Gusti warzuqna sareng mugi ngarizgian ka abdi sadayana wa anta sareng ari Gusti nyaeta Allah khairur rozikin eta teh dat anu pangsae-saena ngarizkian ka abdi sadayana. Eta teh doana Nabi Isa alaihi salam nya. Janten Nabi Isa mah aya keneh Bu duwi ka ayeuna nya. Mata ku urang ge kedah dinaon? Kedah di ma'rifatkeun, kedah diuninga gitu urang ge nya. Eta sing saha jalma Bu anu saum dina kaping opat nafallahu anhu al-ba'sa wal faqra. Allah bakal ngaleungitkeun ka eta jalma al-ba'sa nyaeta kana kasusah wal faqra sareng kana naon kapakiran gitu. Insyaallah Bu. Janten kasusah urang teh naon teu aya. Nya diteayakeun. Sanaos urang teu aya beas, teu aya naon, tapi sok aya wae nya. Naon aya rezekina gitu, aya wae milikna urang teh can bayar listrik can budak iuran can sagarupi nya tah kasusah alam dunia eta teh tapi wah seueur matak tekeng diemutan wae Bu alam dunia teh nya yang penting naon ya Allah yang penting rezeki teh harta urang teh sing barokah sing cekap gitu nya eta wae urang sing barokah cekap cekap pamayar listrik cekap yang budak bayaran cekap jang ka sakola, cekap jang rumah tangga, sagala dicekap keneh ku Allah teh kitu. Nya, sabab lamun ku urang dinaon diemutan wae masalah dunia, power urang bisi naon stres kitu nya. Tah, kaditna bisi stroke kadituna. Keun we urang mah naon? Jalani we hirup nu aya di alam dunia ayeuna urang teh kitu. Nya,
tah urang mah kitu. Da, urangnya bakal dirizkian ku saha? Ku Allah Subhanahu wa taala. Boraah urang Bu, Allah mah khairur rojikin tuh nyata dat anu pang saya masihan rizki ka urang. Nya, matak tah upami urang hoyong rizki diberkahan ku Allah, ngadawamkeun nyata wasilahna salat duha Bu. Sanajan dua rakaat ge Bu. Nya, tah eta. Sok aya duana salat duha aya nya. Wah, urang hoyong naon di dinya. Ya lo upami rizki ti langit sok turunkeun. Upami ieu rizki teh haroman sok halalkeun. Upami ieu rizki teh jauh pakoribuhu deukeutkeun. Wa in kana muasyiron payasirhu, lamun ieu rizki teh naon? Sulit gampilkeun kang abdi. Tah eta ku barokahna surah naon eta? Nyeta urang ngalaksanakeun salat duha nyebunya. Tah suhunkeun komo ah ibu-ibu mah sadayana nyeta ahli ibadah gitunya sadayana gitunya bunya anu sesuai dengan ilmuna gitunya bunya tah eta Bu. Teras anu salajengna Bu, teras wa yaumul khamis yos bunya yos dina dintenan kalima al yaumu alladi ulida fihi Musa alaihi salam. Tah nyata dilahirkeunana nyata Nabi Musa alaihi salam. Tah eta kaping sabaraha? Kaping 5 bulan Julhijjah. Duka kaping sabaraha Bu? Naon bulan Julhijjahna? Yeuna naon Masehina gitu. Nabi Musa eta kaping sabaraha? Kaping 5 eta teh Nabi Musa mah. Man soma dalika yaum bari minan nifaq aumin azabil kubri, sing saja manu ngalaksanakeun saum dina kaping 5 bari'a dibebaskeun eta jalma teh ku Allah Subhanahu wa taala minan nifaqi nya eta tina naon tina sifat kamunafikan aumin azabil kubri sinareng bakal ditebihkeun tina siksa naon pakuburan nya. Nah eta Bu. Komo urang ayeuna matak nu aya di alam barjah teh Bu, nu ngarantunkeun nu maot ayeuna tah duka di mana ayeuna mah posisina nu maot teh nya malaikat Izrail nyabut teh pasti setiap waktu teh aya we Bu tempatna. Kamari ngannya di kebon salak aya dua cenah Bu, eta kamari teh nya anu pupus teh. Tah komo engke azabna kubur mudah-mudahan urang sing dicaangkeun padangkeun nya alam barjah urang sadayana teh anu sumping teh basyar mubasyir teh nya. Tah eta sinarang Nabi Musa teh kapungkur diutusna ku Allah teh nyaeta pikeun ngelehkeun nyaeta kerajaan saha teh Bu, Firaun teh nya. Tah doana Nabi Musa aya Bu nu sok kumurang kalih atawi ku urang sadayana sabada teh acanaon teh. Tah eta Robbisrohli sodri wayasirri amri wahlul uqdatam billisani yafqahu qauli. Tah eta teh doana Nabi Musa alaihi salam nya. Nabi Musa eta teh matak satu acana pidato cenah tapi upami ieu upami urang hoyong didengar pidato urang tapi kumaha tah dawamkeun cenah ieu kitu nya supaya urang teh cadel teu naung nya tenang. Sabab Nabi Musa mah Bu cadel Bu dina suantena teh. Naon cadelna? Sabab baktos harita Nabi Musa kapungkur teh kan cek Firaun teh sing sajama. Hei, sadayana lemur. Sadayana harita di Mesir kan nya, di Mesir nya. Ada peraturan anu boga budak lalaki urang pencit paehan cenah. Anu boga budak istri sok ulah dipencit. Waktu harita kan Nabi Musa harita nuju ke alit nya disalametkeun ku Allah dibuang teh kana peti teh nya aya dikalautkeun teh ka sungai aya keur bidadari nuju ke aribak kitu permaisuri kerajaan eta Firaun termasuk bojona Firaun eta Siti Asiah nya bunya. Siti Asiah mah eta naon Bu? Beriman ka Allah eta mah nya henteu naon henteu nurutkeun ka Firaun teu laknatullah gitu.
termasuk saha nyata Siti Masitoh teh nyebutnya Siti Masiton Masitoh teh nyata tukang sisir teh waktu harita nyisiran teh di kerajaan teh nya harita penak dina peti teh nyata oh eta nyata budak bayi leutik nya tah eta hayo teh dipencit eta budak teh ku eta ku Firaun teh dipaehan cek Siti Asiah teh ulah waka da budak leutik keneh cenah ieu mah sok wae mah urang dinaonkeun teh urang diurus we ku urang cenah mudah-mudahan we ieu teh budak teh sing naon nya soleh kalituna sing naon sok wae mah urang bere naon cenah tah bere antara roti jeung naon arek arang gitu cenah nya ruhak teh bu nya tah waktu sarita nabi nangke keur alit keneh asana ibu dak men pasik nyokot iya men ngenah men roti digoderkan ku malaikat Jibril teh dari nabi teh ya da teras dibing-bing ku wahyu teh ya bu da harita teh nya nyanak we arang teh ya anu aya ruhakan teh ya nya diimamkeun akhirna nabi Musa mah nya cadel teh ya tah iya asbabun nujulna iya doa ieu teh nyata robbi srohli sodri wayasiri amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli teh lamun hartosna mah robbi duh pangeran abdi srohli mugi ngalapangkeun gusti li ka abdi sodri nyata kana naon kana dada abdi kitu nya wayasirli sareng mugi ngagampangkeun gusti nyata amri nyata kana naon urusan abdi kana masalah abdi ya Allah gampangkeun abdi tiap dinten urusan teh wahlul mugi ngaleupaskeun gusti ukdatan kana kakakuan tah kana kakakuan ieu nyarios milisani nyata tina naon lisan abdi yafqahu supaya ngerti kana ucapan yafqahu qauli supaya ngartos kana ucapan abdi saur saha ieu teh Nabi Musa alaihi salam eta teh nya sing saha jalma tah anu ngalaksanakeun naon teh saum nyaeta insyaallah tadi bakal dibebaskeun oleh tina naon sifat munafik sanarang tina ditebihkeun tina naon tina siksa ku kubur gancangkeun teras anu kagenepna wa yaumul sadisu sang dina dinten kagenep ayaum alladhi fatahallahu linabihi pihi alkhair tadina dintenan kagenep mah Allah mukakeun ka pirang-pirang nabina Allah nyata alkhairo kana naon kasayan janten kasayan teh dibukakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala ka ping genep bulan Julhijjah teh nya man somahu yandurullah ilaihi birrohmah falayu'azib ba'dahu abadan sing saha jalma anu ngalaksanakeun saum kaping genep bulan Julhijjah yanduru bakal ningali saha Allah Gusti Allah ilahi ka eta jalma birrahmati kalawan ningalina kalawan rahmatna Allah gitu kalawan kasih sayangna Allah pala yu'azib sareng moal disiksa eta jalma ba'dahu sabada'na itu Allah ningali ka eta jalma kalawan rahmah abadan tegesna salawas salawasna gitu. Enten dibuka keuneu ku Allah Subhanahu wa taala teh. Teras anu katujuhna wa yaumus sabi dina wengian anu katujuh. Al yaum alladzi yughlaqu fihi abwabu jahannam. Tah, dina dintenan katujuh mah Allah nulakan kana pintu-pintu naon? Jahannam, kana pintu-pintu neraka kitu nya, jahannam. Sareng wala tuftahu hatta tumdi'u ayyamul as sareng henteu naon henteu dibukakeun kitu nya janten dina wengian katujuh mah janten Allah teh nulakan kana naon pintu-pintu naon neraka teh bu tah mugi we urang sareneh naon di naon nu tadina bade ahli janten ahli neraka ku Allah naon dikunci berarti ku Allah dilebetkeun kana surga eta teh ku barokahna nyaeta saum kaping sabaraha 7 teras anu kadalapana
sami kene inu katujuhna kene man somahu aglaqallahu anhu salasina baban minal us wa fatahalahu salasina baban minal yas. Janten Gusti Allah bakal nulakan kana 30 pintu tina pirang-pirang naon kasulitan. Sinarang Allah bakal mukakeun kana 30 pintu pirang-pirang naon kemudahan gitu. Nya, tah eta. Eta kaping sabaraha? Kaping 7. Kaping 8na wa yaumus samin dina dintenan ka 8 al yaumu alladhi yusama yaumu tarwiyah. Tah, leres Bu. Dina kaping 8 bulan Zulhijjah teh disebat yaumu tarwiyah. Nyaeta hari kemang-mangan Bu, tarwiyah teh. Sabab waktu harita ieu teh ngimpen nyaeta Nabi Ibrahim alaihi salam. Naon dina impenanana teh? Aya dina Al-Qur'an nyebutnya. Dina Al-Qur'an aya dijelaskeun yen Nabi Ibrahim teh ngimpen waktu harita teh kaula teh mencit ka saha teh ya ka Nabi Ismail alaihi salam. Sabab waktu harita Nabi Ibrahim ngagaduhan bojo nyeta saha anu kahiji Siti Hajar, anu kadua Siti Saroh. Siti Saroh sareng Siti Hajar. Tinu kahiji mah ngagaduh teu ngagaduhan naon? Putra. Nu kadua mah ngagaduhan putra. Nyaeta putrana Nabi Ismail teh. Waktu saita nadar Nabi Ibrahim teh, ya Allah, lamun kaula ngagaduhan putra, kaula budak kaula dipencit cenah. Eta nadarna Nabi saha kaceplosan cek urang mah kitu. Bakat ku naonana hoyong ngagaduhan putra. Nya dipaparin ku Allah teh nyaeta saha Nabi Ismail alaihissalam. Nya harita ngimpen saha Nabi Ibrahim teh sampai impen nanti katilu kalina eta Bu. Ngimpen teh Pak. Mata disebut yaumut tarwiyah. Eta leres teu ngimpen teh sumpingna ti Allah atapi ti setan cenah kaula naon teh? Ieu naon teh? Mencit yen kudu diparentah mencit teh. Mata Idil Kurban eta teh syariatna jaman Nabi Ibrahim alaihi salam. Mata duwi ka ayeuna Bu. Nya disampurnakeun ku syariatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata ayeuna barokahnya Bu nya ku ayana Idil Kurban anu pedagang di peternakan ayeuna ku Allah dinaonkeun. Ditaekeun atapi rezekina ku Allah nya. Sok sabaraha harga sapi ayeuna. Nya enak ku 7 urang contohna kamari di Masjid Jaminul Iman contohna 2.850.000 nya berarti ku tujuhan sabaraha ayeuna harga sapi tuh berarti tuh 18 nya Bu Haji nya tah eta berarti waas baratianananya nu gaduh sapi teh nu gaduh domba teh ku Allah teh nya tuh janten rezeki nya janten kahirupan kanggo urang teh nya nu gaduh teh nya tuh eta teh wasilahna kurban kapungkur Nabi Ibrahim alaihissalam. Ta waktu sarita nya Nabi Ismail nyuhunkeun widi kana janten bojona, ya Nabi Ismail dicanak ke sebuah gunung, harita digereselkeun nyaeta enggal ngucapkeun takbir heula bismillahirrahmanirrahim bari ngucapkeun Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar La ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Rek digereselkeun kitu akhirna teh naon Nabi Ismail di ieukeun nya nu akhirna Allah ngutus gibas teh nyaeta domba ti mana ti surga teh geresel teh aikeun teh saha domba. Jadi sanes Nabi Ismail. Matak lamun kapungkur Nabi Ismail cios digeresel ku Ramana ku Nabi Ibrahim berarti sampai ka ayeuna teh Bu siap-siap anu ngagaduhan putra anu baradag teh nya bakal dinaon dipareunceut tah ayeuna teh wah waas ka laburna teh nyebutnya eta ridoeun gibas ridoeun Bu kaula dipake naon kurban mangga ridho lillahi taala
Mudah-mudahan ke sing jantan naon teh. Nya eta naon teh engke di mana? Jantan tutumpakan teh engke urang di mana? Di akhirat teh nyebunya. Teras ka de, Bu. Ari urang kurban dipayunkeun ka de. Ibu ka de kedah ditaros ye, bisa nu teu acan ieu. Hek urang teh akekah dah ka de. Bu, ka de. Urang ka de kedah mayunkeun lah akekah. Bisi urang teu acan di akekahan diri pribadi urang. Ka de, upami pamegat dua panten. Upami istri hiji tah eta. Ka de, urang kedah teuing mayunkeun lah kurban. Urang akekahan heula diri pribadi urang. Bisi diri pribadi urang teu acan akekah ka de. Nya eta ka de. Pan urang tos akekah, tos jongjon, tos tenang palaputra diri urang baru urang kurban. Eta. Nya, sabab urang akekah teh diri pribadi urang teh gadean ti saha? Ti Allah Subhanahu wa taala kedah ditebus ti aku akikah teh ya. Nya, tah eta ka de bunya. Nah eta matak disebut yaumut tarwiyah nyata kaping 8 naon teh ya 8 Zulhijjah teh ya man somahu kana kifaratun lisanatin madiyatin wasanatin mustaqbilatin wa huwa yaumu alladzi anzala fihi kadina tah janten sing sajama nu ngalaksanakeun saum dina kaping 8 bulan Zulhijjah eta sebagai naon kifarat bu sebagai menebus dosa nyata lisanatan lisanatin sataun bu madiatin anu naon anu parantos dipayun wasanatin mustaqbilatin sareng anu sataun anu bakal kalangkung berarti dua tahun tah bu mata kade lamun dina yaumut tarwiyah mah eta urang teh kedah we naon teh saum teh kitu nya. Janten 2 tahun janten kiparat kana dosa tah. Nyeta 1 tahun ka pengker, 1 tahun ka payun etna. Teras anu terakhir wa yaumut tasi dina wengan ka 8 ayaum alladhi huwa yaumul arafah. Leres. Kaping 8 eta disebut naon? Yaumul arafah. Anu ibadah haji mah nuju naon Bu Haji? Wukufnya. Tah wukuf teh tah hukumna wajib kade. Lamun teu wukuf berarti teu sah naonana. Haji na nya hukup teh naon cicing gitu nya eta mata disebut yaumur arafah eta naon puncakna tah lamun eta mah kaping 8 kaping 9 teh anu ngalaksanakeun ibadah haji mah bu di mana di itu di Mekah teh nyata disebut mata kan disebut rukun haji anu disebut wajib haji gitu nya lamun wukuf mah eta wajib ku urang kedah naon dilaksanakeun gitu. Lamun teu ukup berarti teu sah hajina. Berarti kedah ngantosan deui kumaha? Taun payun biheung urang enang bade daftar ngantosan 15 tahun deui. Nya kade teh kedah matak leres pisan ngalaksanakeun ibadah haji teh pesakna, pisikna, sagarupina. Nya eta matak urang sing leres-leres teh nya. Matak eta puncakna ibadah haji mah nyaeta kaping 8 kaping 9 rea nya enjingna deui nyaeta kaping sabaraha kaping 10 bulan Zulhijjah nya urang eta ngalaksanakeun idil kurban teh mangga itu mah urang ngalaksanakeun ibadah haji nu haraji mah pentingnya di ditu takbiranan di Mekah teh sami mencit sagarupi urang ge di negara Indonesia urang nya aya syariat naon teh kurban mangga bade sistem arisan ku tujuhan mangga bade kunyalira mangga da Allah mah teu ngaberatkeun nyebunya tah sesuai dengan kemampuan urang sadayana kitu nyebunya tah eta eta pantenya ti sim kuring pantenya mugia ageung padilahna ageung naon barokahna kanggo urang sadayana nya urang teh ngalaksanakeun we kaping 10 bulan Zulhijjah mah urang naon nya eta takbiran teh takbir ngagungkeun saha teh Allah Subhanahu wa taala sampai kana 11 12 13 yaumut tasyrik teh ya nyebunya tah eta kade urang kumajang cenah saum kaping 10 teu kenging haram hukumna ngalaksanakeun saum mah ti hiji sampe 8 mah mangga eta mah sunat tapi ieu nu diieukeun ku Allah Subhanahu
wa ta'ala nya, termasuk haji eta syariat Nabi Ibrahim, kurban eta syariatna Nabi Ibrahim, termasuk hitan bu, murangkali urang dihitan eta syariat Nabi Ibrahim alaihi salam, nu disampurnakeun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapunten di sim kuring masih kene seueur kakiranganna, mugia sing janten ilmu anu manfaat kanggo abdi sadayana. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatalil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.